Siga berlian ti kecemplung karena cubluk. Angkat ieu berlian. Marang diangkat teh da teu katingali berliana teh nu katingali naonana? Hah? Nu katingali naon? Ta eta kokotorna berakna eta. Heuh. Kasar teuing nyebut tai mah. Ya. Yeah. Tuh, tapi di jerona naon berlian. Salawat ka junjunan, iya teh ka unggulan. Di dia ayat dua hal anu sangat perlu disoroti ku urang. Hiji adalah iman urang, ta'zimna ati urang, cintana ati urang, anu tuluy hadir dina ati ka Allah, ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana sagala perkara anu diagungkeun ku Allah, karena segala perkara anu dicintai ku Allah, termasuk Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk sasih Rajabna, termasuk waktos di Isra keunana, tempat di Isra keunana, oge di Mi'raj keunana. Nganteng dina ati urang keyakinan, kepercayaan anu teguh. Nganteng dina ati urang ngagungkeun sareng cinta anu mana ieu iman adalah perkara anu dipika ridho ku Allah, dipika cinta ku Allah, anu mana tina iman hambana Allah subhanahu wa ta'ala ngaluhurkeun darajat hambana, tina iman hambana tegesna kepercayaan nu dibarengan ku yakin, nu dibarengan ku cinta, nu dibarengan ku ngagungkeun dina ati. Sekali deui kepercayaan nu dibarengan ku cinta, nu dibarengan ku ngagungkeun dina ati. Kuasilah ieu iman Allah ngaluhurkeun darajat hambana. Wasilah ieu iman Allah subhanahu wa ta'ala ngaganjar ka hambana. Ya, ganjaran ti Allah. Eh? Ladang iman daya putus. Beda jeung ganjaran ti Allah ladang Islam. Ari ladang Islam mah mun we amal diganjar, mun teu mun salat diganjar, mun teu mun maca Quran diganjar, lamun teu mun maca salawat diganjar, lamun teu mun sedekah diganjar, lamun teu tuh ari Islam mah kitu. Ari iman mah apan nganteng terus, hadir terus. Cintana hadir terus, ta'zimna tegesna ngagungkeunana hadir terus. Tah. Tina percaya, tina ta'zim, tina cinta Allah subhanahu wa ta'ala tuluy we naik-naik-naik nganaekeun darajatna, ngaluhurkeun darajat hambana. Allah teu liren-liren
maparinkeun ganjaran ka hambana, disimpen ku Allah ganjaran teh di gudang. Ya. Ke di akhirat ku Allah bakal dibuktikeun ladang naon, ladang iman. Ladang cinta, ladang ngagungkeun dina ati. Rahmati Allah, walas asih ti Allah, keberkahan ti Allah dihujankeun tuluy tina ladang iman tea, tina ladang takzim tea, tina ladang cinta tea, anu iman nganteng teureun eta mah. Jadi ganjaranna ge teureun. Ganjaran iman mah teureun. Pahami. Matak jelema anu iman, najan manehanana teu ngalakonan kana syariat Islam. Pian? Sekali deui catet ku sararea. Sahajalma anu iman, percaya, kan? Dina atina. Tapi ieu jalma nu iman teh teu ngalakonan amalan-amalan dina syariat Islam. Teu ngalakonan parentah Allah dina syariat Islam. Teu salat, teu puasa, teu zakat, teu munggah haji. Ya. Tara maca Quran. Tara maca salawat, tara wiridan, tara sodakoh, koret kecida, pedit, ngekrek, merepet, cap jahe, buntut kasiran. Boro-boro, make jeung jariah mah gitu, jakat getara. Malah aya leuwih na, gawena teh. Unggal poe unggal penting tukang bobok, tukang tarok, tukang muka-mukakeun anrok. Dan gaweana teh kitu. Judi mah, mabok mah, lacur mah, maling mah. Nah. Tapi hatena iman ka Allah, iman. Iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iman. Iman kana diisrokeun, dimi'rajkeunana junjunan alam, iman. Iman kana Quran, iman. Iman ka akhirat, iman. Nah. Ngan teu ngalakonan syariat Islam. Maka ieu jalma keukeuh, ieu jalma teh calon ahli surga we keukeuh. Dan ieu jalma teh keukeuh calon ahli surga we keukeuh. Ke di akhirat teh ieu jalma teh rek asup ka sawarga, ku Allah rek diasupkeun ka surga. Menang nikmat di surga, menang. Aya di surga kabagian ke bangsa istana-istanana, widadari dan sebagainya, kabagian. Tina naon kabagianana? Tina iman. Kan? Tina naon? Tina iman. Apan iman manganteng tuluy. Catet ku urang. Matak urang teu meunang ngahinakeun jelema anu iman. Najan eta jalma teh doraka. Wajib urang teu satuju kana dosana, kana kasalahanana. Wajib urang benci kana dosana, kana munkaranana, kadzalimanana, tapi keukeuh ka jelemana teu meunang urang benci. Sing inget, keukeuh urang kudu ngahargaan manehanana. Naon sabab? Sing inget dina atina aya naon? Aya iman. Ieu iman teu meunang digadabah. Ieu iman berlianing berlian. Jelema lamun eueuh imanan moal ayak
harapan asup ka sawarga. Mun eueuh imanan ieu jalma ku Allah rek diasupkeun kana neraka abadi di neraka. Najan loba kahadeanana kapapada. Oh, tukang mere maweh kapapada ka fakir miskinnya ah, ka anak yatimnya ah. Tukang sodakoh, tu kan? Tapi dina atina eueuh imanan keukeuh. Ieu jalma adalah calon ahli neraka abadi di nerakana. Na'udzubillah min dzalik. Tuh, hargana iman luar biasa. Catat. Jalma anu boga iman najan doraka keukeuh we boga darajat. Najan doraka keukeuh boga darajat. Najan doraka keukeuh boga pangkat. Matak disebut nage mukmin. Kan? Mukmin teh jelema anu iman. Ari muslim mah jelema anu dia bedakan mukmin jeung muslim. Aya golongan mukminin mukminat, aya muslimin muslimat. Naon bedana eta mukminin mukminat, muslimin muslimat? Bedana teh ari mukminin mah teu kan nu dimaksud adalah kana iman nu aya dina atina walaupun tara amal soleh, walaupun tara salat, walaupun tara puasa, walaupun tukang mabok, tukang madon, tukang maling, gitu kan? Keukeuh we, ieu asupna mukminin, mukminah. Ngan ieu jelema lain muslimin muslimat. Naon ari muslimin muslimat, muslimin muslimat mah jalma sabada iman tuluy ngalakonan amalan-amalan kaislaman. Kartos teu? Sok salat fardu malah jeung sunatna. Sok puasa Ramadan malah jeung sunatna. Sok zakat malah jeung sedekah jariah, hibah, hadiah jeung sabangsana. Sok munggah haji malah lain sakali, teu kan? Umroh namineng, kan? Rajin maca Quran, rajin maca salawat, rajin dikir, rajin, kan? Warna-warni amal soleh we dilakonan. Ieu warna-warni amalan-amalan dina Islam di mana dilakonan, gitu kan? Sing inget, tah. Ieu gelarna naon? Muslimin, muslimat. Ngan nu dimaksud muslimin muslimat ieu kudu tetap sabada mukminin mukminat. Nah. Pahami tak ke urang? Sebab amalan-amalan keislaman mun dilakonan ku seseorang tapi atina teu iman, teu kaci moal ditarima ta amalan islamna teh. Moal ditarima moal ngaranna muslim munafik. Kaum munafikin jalma-jalma nu munafik teh nyaeta jalma-jalma anu lahiriahna ngalakonan amalan Islam babarengan jeung umat Islam sok salat, sok puasa ka masjid tapi hatena teu iman. Tah ieu ngaranna munafik. Kartos. Jadi nu dimaksud muslimin muslimat nyaeta muslim anu didasaran atina ku iman keukeuh mukminin mukminat tea ngan ditamahan ku ngalakonan kana amalan-amalan kaislaman. Paham? Paham? Catat tak kurang.
Jadi urang nyaho bedana gitu. Oh gitu, mukminin mukminat, muslimin muslimat. Gitu. Jangan didoakan. Ku urang sok dihadiahan ila arwahi itu kan? Jami'il muslimin muslimat wal mu'minin, atau dibalikkan jami'il mu'minin wal muslimin. Tuh. Jadi hartina nutara salat nutara puasa ge ngaran aya imanan, kekeuh didoakeun ku urang da memang hak didoakeun. Najan tara salat, najan tukang mabok, najan tukang lacur, tah mukminin mukminat mah kabehanana kababad kabeh. Nusok salat nutara salat, nusok puasa nutara puasa, ngaran aya imanan kadoakeun kabehanana kahadiahan kabehanana. Ya? Paham? Ari muslimin muslimat mah nyaeta sabada iman teh manehanana rajin ngalakonan kana amalan-amalan kaislaman. Nah, itu luhur ti muslimin muslimat saha muhsinin muhsinat. Ngan muhsinin muhsinat mah jarang. Yeah. Sebab muhsinin muhsinat mah ieu mah kelas para nabi, kelas para wali, kelas para solihin. Ari muhsinin muhsinat, muhsin nu kumaha eta teh? Jalma anu nya iman, ya, nya mukmin, nya muslim ngan imana sempurna. Islamna sempurna. Kan? Atina pinuh ku akhlak anu mulia. Baik hubung kahartos. Ah, sing kahartos. Jadi, kembali ka nu tadi. Urang tambahan bisi terkecoh. Kumaha terkecoh teh? Nyaeta bahasa tadi. Jadi najan tara salat, tara puasa, malah najan tukang bobok, tukang tarok, tukang rampok jeung sabangsana, itu kan? Kekeh ieu teh calon ahli surga, ahli surga. Itu kan? Calon ahli surga. Bakal menang ganjaran, menang tina naon? Imana? Menang darajat, menang pangkat, menang tina naon, tina imana. Ya. Tangan, tayangan. Ya. Kada ya bisi terkecoh. Ya. Ah anak itu mah urang teu kudu sholat, teu kudu puasa, gitu kan. Baik, ah orang rek judi we, gitu kan, rek mabok we. Eh sekali lah, naon cenah bieu teh? Ngan. Jalma anu teu ngalakonan kana amalan kaislaman, teu ngalakonan perintah Allah, oge ngalakonan nu dilarang nu diharamkeun ku Allah, gitu kan? Tak ieu jalma anu ngazalimi dirina sendiri. Tak iya jalma sekali deui anu ngagolimi dirina sendiri. Tak iya jalma anu ngotoran imana ku maksiatna. Atu imana teh kotor dan jika berlian ti kecemplung kana cubluk. Naon? Sekali deui berlian ti kecemplung kana naon? Cubluk. Tah jelema boga iman tapi sok doraka. Siga berlian ti kecemplung kana cubluk. Angkat ieu berlian. Marang diangkat teh da teu katingali berlianna teh nu katingali naonana. Hah? Nu katingali naon?
Ta eta kokotorna berakna eta. Tuh. Kasar teuing nyebut tai mah. Ya. Yeah. Tuh. Tapi di jerona naon? Berlian. Yeah. Di jerona berlian. Cuma ieu berlian terbungkus tai. Terbungkus berak gitu kan. Najis ya najis? Najis. Lain najis. Tapi mutanajis. Singinget. Berliana teh lain najis tapi mutanajis beda najis jeung mutanajis. Naon bedana? Ari mutanajis mah barangna teh aslina teh suci ngan kakotoran kitu ku najis. Ari najis mah da eta mah teu bisa disucikeun. Najis mah siga naon? Siga berakna. Siga taina. Kan? Kartos henteu. Kan najis mah kitu, kan? Mun urang kabeuratan ai pluk murak. Teh sagede kaleci. Tuas. Kan? Ah ku urang teh nya ieu keur aksesoris. Keur kancing sok we dikumah dibersihan kan nek bersih moal moal bersih najan nepi ka gugus dadas bubuk oge naon sababna da kabeh naon najis beda jeung berlian gitu kan siemot di mana ieu berlian kaberakan kan maka ieu berlian teh kan kakeunaan ku najis hukumna ieu berlian mutanajis tegasna barang suci nu kakeunaan najis lamun barang suci ieu asalna kan hakikatna teh ieu teh suci ngan kakeunaan ku najis bisa bersih deui bisa carana diwasuh tah jalma anu iman tuluy ngotoran imana gitu kan ku dosa sing inget tara ngalakonan perintah Allah malah wani ngalakonan larangan Allah nu diharamkeun ku Allah tah ieu seperti berlian anu murakeun naon cubluk tea. Berlian ieu keukeuh tempatna di surga. Berlian ieu tempatna di mana? Di surga lain dicubluk. Maka keukeuh ku Allah dihargaan. Allah miwarang malaikat supados ieu berlian teh dibersihan. Di mana eta tempat mersihan berlian anu geus pinuhku kokotor teh ati cubluk di neraka. Kartos henteu. Eces henteu. Sekali deui bahwa nu iman mah kabehana ge calon ahli surga. Najan tukang dora doraka. Najan teu ngalakonan amalan Islam asal aya imana ngan bakal dikumaheula da bongan nah atuh aing maneh nyemplung-nyemplung diri maneh kana cubluk kan batur salat maneh henteu batur puasa maneh henteu batur zakat maneh henteu batur munggah haji maneh henteu bari geus nisab, geus istitoah, gitu kan? Nah, catet ku urang. Ya. Maka mau tidak mau bakal dikamanakeun heula?
Bade naon dikanarakakeun? Dibersihan. Kan? Tapi, awas ya, aya deui tapi. Tapi dikanarakakeun sot teh mun teu tobat heula di dunya atawa mun teu aya pangampura ti Allah engke di akhirat. Adapun jelema lamun memeh maotna tobat heula najan loba dosa keukeuh meunang hampura Allah, bersih tah memeh maot teh bakal mulus langsung ieu berlian di ka surga. Atawa ieu kokotorna kabawa pae ngan ku Allah dihampura. Ya? Di mana ku Allah dihampura langsung murudul leungit eta kokotorna. Maka tetulus ye jalma tea rek asup kana narakana kaburu bersih ku pangampura Allah diasupkeun ka surga. Matap urang hiji gitu kan sing raja sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameh urang meunang syafaat mantenanana. Naon syafaat mantenanana teh dipangnyuhunkeun hampura ku nabi urang ka Allah. Sumping we pangampura Allah ka urang, kan? Sabab dipangmentakeun hampura ku saha? Ku nabi urang. Akhirna urang dihampura, urang teu tulus kana naraka. Muga sararea sing meunang pangampura Allah, sing meunang syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sakitu anul kafihatul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.